mana tuh ada bapak kamu ya? Ayo. Yih, si Neng di teangan. Di tadi kemana wae ya coba jeung aki-aki deui we. Aduh, ya Alah, disebut aing aing mah aki-aki ge asik nyot. Ulah Neng ulah. Ulah. Apaleunna deui bapana. Kolot mamawa anak aing punten ta. Aduh. Tah, abi bade wawantos teh. Saur si Neng, wios teh kenal cenah da moal diizinan ku bapana. Tuh bapak entos ieu mending isinkeun ih bapak teh. Ah, lamun kieu mah bener mere duit. Terus gue sing jarongjon ka warung lah. Nya, sing jarongjon nya. Mohon. Nuhun, Pak. Bapak kamu mah pi duit ah. Beres 100 ribu aja. Kok cenah sing jongjon tidak marah-marah. Komo lamun ku dibere sajuta beureun kope kamu sanyiramna ge bae.